Wih, bisaan, euy. Oh, lu videonya. Aduh, bisaan, euy. Udah kletik, Didit tuh, weh, udah kletik. Kayak jeng ayah Didit tuh. Aduh. Mana? Lu tadi rek jalan hilir teh. Oh, wening. Si kakak kemana? Yang apa? Jalan hilir. Jalan itu. Cing sok turuna. Kemana turuna bisa tuh? Curug naon ieu teh ngaranna nya? Curug naon bapa ieu budaya? Curug naon ieu teh? Curug naon gitu ngaranna? Kumin, kumin. Weh. Itu teh hilir euy. Sok. Komen, komen naon ieu ngaranna? Komen ngaranan ieu curug naon? Curug naon nya euy? Nyata curug naon ngaranna teh? Curug naon? Oh, curug Abah Nunud. Curug Abah Nunud euy. Aduh. Alah. Mana si Upal mana? Loh, ampun asruk-asrukan kana bala. Upal. Ini teh jero Iya teu wanian turun ye. Komo itu mah budak leutik itu mah. Didi tuh kayak digirang budak leutik mah urang bikin bendungan. Bikin bendungan kek. Itu masih dalam rangka pikniknya. Masih liburan lebaran. Ah, liburan lebaran. Mana itu yang setiluan cani hanap teh? Oh, eta didinya di sisi hiji. Aduh, panas. Eh, budak letik tong dia dia teuing. Isinya ledat, eh, be ditu. Rapel nang ditu ah. Urang mah urang misah. Di ditu. Ieu mah da budak garede. Di benung meureun didinya. Oh. Ameh jero meureunan. Aduh, ngagotongan batu. Rek di benung ameh jero. Ah, ampun. Curug Abah Nunud cenah cek barudak. Cek si kakak.